Tersangka geningannya saladah cai teh lamun diolahna saperti kieu mah kahiji henteu bau sareng enak rasana teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Bundi kumaha yeuh dararamang. Ieu abi bade nyobian nya biasana sok dikerecek si saladah teh tapi ayeuna bade dicobian dicobek yeuh urang wasuh heula anu tadi tos dipetikan saladahna. Ieu tos bersihnya Bunda. Urang jetrekeun yeuh komporna nya urang ngulub kanggo saladahna tagenkeun pancina sambil nungguan cai ngagolak urang ngagoreng bumbu trekeun heula komporna tagenkeun si wajanna yeuh urang minyakan sakedik kompor nu sabelah caina tos ngagolak urang lebetkeun saladahna tah nu kompor nu sabelahna deui urang ngagoreng heula bumbuna teh aya cengek bawang bodas bawang barem tomat sareng tarasi udang ieu tos asak urang langsung kana cobekkeun nya jahit heula sakedap sareng minyak-minyakna tambahan penyedap rasanya kade uyah sareng gula bodasna tong ka kantun terus urang ludek sampaikan ke halus tapi tong halus teuing saking ku semangatna sampai ke ngagecrot tuh aduh nya mah bleber kana kompor tak ieu atos halus sapertos kieu cobian supaya rasana teh mantep dikira mantep ya aya tahu sabungkus urang lebetkeun cempungkeun nya urang goreng kanggo temenna si saladah teh tos asak geningan urang jahitnya urang lebetkeun heula kana cai tiis supaya si warna teh cantik ieu kan tilas ngulub si saladahna urang angge ngagoreng asin ya aya asin sabungkus nyelepet geningan dina keresek teh yeuh urang goreng kanggo temen tahu sareng saladahna aya mi rasa asinna urang penyedap rasa tah ieu tahu urang bulak-balik terus ieu teh tos asak urang jahit we nya kan sakedap supaya minyakna kahandap terus urang alihkeun kana mangkok anu merah merona ieu geningan ujug-ujug si asin oge atos asak yeuh nya urang jahit wae urang lebetkeun kana mangkok mungil ka atos asin asak ya urang kembali deui ka saladahnya tah urang geprek si saladahna teh da judulna ge digepreknya nilama kumutu mah urang ku panangan we da tos bersih pananganna ge tos wawasuhnya tah ieu si saladah geprekna atos beres yuk urang tararuang.